Nya satunuh kieu barang gawe teh aduh. Ulu isi sarneng tibra. Sirah ditangeuy. Nutupan tarang urangnya anu lega teh anu bisa melak sosin 2 hektar. Uang jailan gitu. Eta ceuli meni ramai kitu Gusti nu ageng jeung ngacai. Tibra kitu sarena. Tibra si sarneng isare Gusti nu agung. Jigana mun aya lini ge cicing we maneh namanya. Capek tapan jigana keur ngimpi ieu meureun rujak. Eta bulu mata meuni siga ieu we daun ieu daun selong kan lah gitu. Kuat carena mah ge. Eh, si koplok. Pedisnya. Kadieu. Ganggu we batur keur sare atuh. Kadieu sia. Oh, ini udah si goblok sih. Mana? Si aing. Aing kerasakan situ sesopan aing keur sare. Sia teh ngagere aing keur sare sia mah. Teu meunang we aing teh senang teh maneh mah. Lain tibra-tibra teh dirinya nu siga bangke rojokan gunung kitu hudang-hudang. Naon maneh? Eta we tarang bisa melaksakin 2 hektar. Goblok aing ngagawe sok ajaran kumaha ceuli maneh tah. Pis, pis ya. Hampuranya, hampura. Goblok batur keur ngeunah. Bae atuh dinya teh kali-kali dinya kahuruyan.